Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Lujeng patepang dangu deui mitra kaum dangu di mana bae ayana. Kumaha hadra ramang mitra? Nuhun upami mitra ramang mah eta nu kumanggang disuhunkeun siang kalian wengi ina. Hatur nuhun mitra anu parantos kalomentar sareng maparin like oge nge-share link dongengna ya. Link dongengna di-share sanes videona di-download terus di-share kanu channel YouTube masing-masing sanesnya linkna wungkul we supados manggang oge kenging materi itin material gitunya kenging naon istilahna kenging cuan tinu medarkeun dongengna kumargi ngadongeng oge kan perlu nyesapnya mitra ya perlu ngarokok perlu ngopinya perut juga jangan dibiarkan lapar begitu bukan mitra gitu ya mitra. Hapunten oge kamari aya nu nge-email ka Manggang saur namang boleh tidak saya menayangkan ulang kembali dongeng-dongeng Manggang yang lama di ting di mana ta ting dinu TikTok duka dinu Facebook duka dinu YouTube panginten saheulaanan ieu mah ku admin teh di Widian ya ari Manggang mah saleresna mah tidak ada komentarnya tidak ada komentar nyanggemkeun mangga henteu nyanggemkeun ulah henteu tidak ada komentar lah no komennya tapi admin anu langkung berperan penting dalam hal ieu kitu Manggang rempugan ti sadayana samantawis ieu mah acan tiasa masihkeun dongeng kanu sanes terus diupload deui kitu nya dijantenkeun konten anu menghasilkan cuan kumargi Manggang oge sesah ngadongeng teh teu acan ngarekap naskahna kenging naskah teh pan diedit-edit deui dirubah upami dinu buku dirubah bentuk bahasa baku menjadi bahasa dialog kemudian diketik ulang menjadi dari buku dari print out menjadi data halus dan soft datanya jadi bentuk digital tiasa dikirimkan lewat email jantan kumanggang tiasa diawas lewat layar komputer gitunya sesah ngadongeng teh kira heula eta mah upami panginten penghasilan YouTube Manggang natos minimalna mendekati UMR gitunya masih tiasa Manggang ngabagikeun atanapi masih ke dongeng Manggang kanu channel anu sanes anu bade berkembang tapi saheulaanan mah kumargi penghasilan YouTube na oge teu acan mendekati UMR acan mitra UMR nya upah minimum rata-rata pekerja Indonesia teu acan dugi sasasih ge Manggang terus terang teu acan kenging langkung ti 2 juta teu acan sasasih teh repot lah masih repotnya teu acan itu yeuna wah masih modalna masih besar pasak daripada tihang gitu kin welahnya eta urang badantengkeun deui ka payuna mudah-mudahan channel Manggang makin makin naik ratingna makin seru nontonna sehingga penghasilanna semakin seueur jadi Manggang tiasa berbagi kana sanes kitu nya mangga weana mah samentawis ayeuna mah rojong heula we dongeng Manggang supados menyebar heula ka sakuliah dunia ka jomantara di berbagai akun-akun yang ada di YouTube nya kumargi Manggang mah di YouTube bungkul dongeng teh di TikTok mah teu aya dongeng di TikTok mah aya oge ku admin kamari teh didamelkeun ieu na wungkul naon promo-promo na wungkul potongan-potongan kecil na wungkul tapi dongeng-dongeng anu lengkap nama di YouTube wungkul gitunya oke ka para pendengar ka para pemirsa sadayana Manggang nyungkeun informasi upami aya anu medarkeun dongeng Manggang di channel YouTube anu sanes gitunya secara utuhnya dari per episode gitu wartosan rek Manggang gitunya atanapi di nu platform anu sanes oge boh tinu TikTok boh tinu YouTube boh tinu Facebook gitu atau tinu snapshot atau ti mana wae nyungkeun informasina kitu nya mitra haturun mitra mangga sabaros teu nyongkolong teh kana waktos urang barandungan heula tungtung dongeng anu kamari sabaros nyambung mangga mitra. Kusabab ngadenge anu ngaguruh di kidul palabah imah bahtarwi pisan dunungan anak mengocim curing hal panona bolot torcinina rancung ayah naon yuh di imah bahtarwi eta pokna bari taki-taki gerung sada angin topan ngaguruh lir hujan silantang sorana angin-anginan sakapung tarik sakapung alon malah sakapung mas jempling pisan tapi seor deui ngaguruhan daruan matak keung matak sieun
cungungung cungungung anjing babaung keak keak sada Korea. Ay ay sidik ay siluman ngaliwat iu mayo. Duh palang siang ay naon atuh nutung iba kadudungan aing yo. Ah moal balik ka imah heula mending ngaruris imah dudungan heula. Kitu cek Mang Ocim bari terus malik deui tetulus balik ka imahna arek ngajug-jug ka imah Bahtarwi. Teka catur lilana di jalan. Memang imah Bahtarwi teh rada anggang. Urang kocapkeun we geus tepi, gok keburuan pantona dibuka lalaunan. Taya kasieun taya kahariwang, dongkoh kawajiban mehna ngaruris imah dunungan bisi aya mau ngamuk geus ameta. Tapi aneh, di dinya mah sepi jempling, taya pikasieuneun ayam tengterem matak betah tumanina. Nu kadenge ukur sora jangkrik anu patembalan jeung sora cisir di bibir imah. Paling-paling rada tarik teh sorana teh sora cakung dina rungkun. Pantas we nu di jero imah teh tadi budak sare. Mang Ocim dua kliuk nitenan sabudeureun imah. Teu aya naon-naon, teu aya nu matak curiga, aman teu aya naon-naon. Mang Ocim ngarasa deugdeug. Aneh. Tadi teh sora nu ngaguruh teh sora di dieu yeuh. Tapi naha ayeuna bet eueuh. Salah dengge kitu atawa ngan dedengean wungkul. Nya ah, perbawa lamunan meureun pedah tadi tas ngadengge beja tinu ngaronda teh ya. Basa di imah Pak RT. Mang Ocim ngarasa deugdeug da di dinya teh aya naon, teh aya pikahariwangeun, sarta eueuh naon. Nya akhirna mah Mang Ocim balik deui terus indit ngajug-jug ka imahna. Tah, dugi ka dinya nya mitra, tungtung dongeng dina episode anu kamari. Kumaha atuh salajengna mitra? Mangga, urang barandungan bae. Kaparayun, kaparayun, kaparayun. Mitra kaum dangu, kocapkeun ayeuna di Jomantara, harita teh mun kacirita mah ku panon manusia, aya anu keur kakalayangan, bari nintenan kaayaan di handap, taya lian iwal tiburak sama, anak siluman anu keur neangan pi pamajikaneunana. Peuting eta teh teu daek jauh biasana mah mun kalembur sajian ukur saliwat, tarabet lila-lila, tapi di lembur Cikancung mah ti sareupna tepi ka harita can incah-incah. Da panasaran, hayang kapanggih, naon anu diteangan kumanehna. Ayah, dari mana atuh ti pamajikanan aing teh? Da jiga nama moal jauh ti dieu. Beda karasana kana hati aing oge. Moal salah ti pelbah dieu lamun nungutkeun ilapat nu datang tina sora nu kungsi ngemat ka bangsa aing. Nya ti pelbah dieu yo. Kitu cek burak sama. Kulantaran geus sape terus burak sama teh mantepkeun ajianana nyaeta Aji Panarawang supaya awas kamana mendi teu karana kahalangan ku gunung atawa laut. Aya di mana bae ge bisa kaciri. Komo mun ukur kahalangan ku mega, ku kenteng imah atawa ku bilik, ku burak sama mah kaciri da boga ilmu panarawangan teh. Barang cacap ngawatak ajianana breh katara segala jentre, burak sama kalayan taliti nitenan sakabeh anu kaciri, utamana manusia anu harita keur tali bura sare. Aya nu nyangigir, aya nu nangkarak, aya nu ngarengkol, aya nu keur padengkep, aya nu keur silih tangkep, aya nu patunjang-tunjang. Cindekna rupa-rupa pamolah anu sarare jelas katingali ku budak sama. Nya dina antara nu sare teh aya nu mahiwal sorangan. Sarena teu disamakan, teu make anggel jeung teu disimbut-simbut acan. Malah pakaian ge estungan saperluna bae. Ngan saukur make daster wungkul eta ge pondok. Calana jero we jeung beha.
Jeng anehna nurutkeun tatenjuan budak sabah mah bet asa hurung-hurung teuing. Bijil cahaya nu matak serap, matak pikaresepeun, matak panasaran jeung pikabitaeun. Tayalian anu narik kana ati budak sabah teh iwal tinyi utari. Nu sarena misah ti salakina, ngagoler di hiji kamar teh aya nu maturan polahna kitu teh nyumponan papatah aki dukun. Aki Suhri dukun lepus nunitah sare misah saban-saban malam wadalan jeung malam Jumaah. Lakadalah jika nama itu pipa majikan non aing teh tuh. Bagja teman non nyate kan sia rek disamper kan rek diakurkeun jeung tetenjuan dina impian. Nah sarua atawa henteu budak sama nyirorot turun ke bumi jelek nincak Sunan Imah Bah Tarwi. Atuh jeb kaayaan teh ngadadak jempling. Hawatis angin ngehiliwir anjing babaung pating cungungung. Budak sama nangtung dina suhunan mata namura langkah handap anu keureus sare tibra. Jejantung budak sama ratug hatena deg-degan asa wawuh ka Nyi Utari teh asa geus kungsi papanggih tapi di mana eta perasaan nimbulkeun kapanasaran. Blus ka jero kamar terus ngajangelek nangtung bari mencorong ngawasikeun anu keur tibra sare. Bagja teman meureun ieu pejodohan aing teh. Tuh hadanya sidik pisan cocok pisan. Iyo nu kungsi pepanggih dina impian teh yo. Nya yo. Cek burak sama ngomong sorangan, ngabudalkeun kabunga hate. Geus kitu mah burak sama bebas laluasa neges-neges kaayaan Nyi Utari. Beungeutna awakna nu sampulur sukuna leungeuna terus neuteup kana beungeut, irungna panonna halisna bukna ditelak-telak sarupa-rupa. Mitra kaum dahu, burak sama nuker mangkat beger beki maceh, terus ngedeketan ka Nyi Utari nung angger tibra teu usik-usik. Mangkaning sarena teu disimbut, pakaian ge ukur saperluna, teuing hareudang teuing haja puguh we beki pikabitaeun, ngahudangkeun nafsu birahi pikeun burak sama nuker beger. Geus burak sama kitu mah laju gek we manehna diuk gigireun Nyi Utari. Ragamang leungeun ngaragamang kana tak-tak Nyi Utari. Terus nyasar lalaunan kana puhu, leungeun tepi ka sikuna, naik deui ka luhur tepi kana beuheung, tina beuheung turun kana dada rada lila di dinya teh. Renghap burak sama narik napas panjang, terus tangga hareup peureum burak sama manggih ka sugemaan anu kacida gedena. Sabada ngulincar ka unggal lembur, ayeuna tepung di dinya jeung anu diteangan. Puguh we bungah amar watasuta bungahna ka giri-giri. Kacaturkeun Nyi Utari anu keur sare tibra dina sarena ngalaman ngimpi ulin di patamanan kerajaan anu kacida endahna kembang-kembang keur mejuna mangkak beureum bodas koneng bungur nu kayas nu kusumba pacampur ngajadi hiji. Kukupu put pating kaleper areunteup dina kembang nyeseup sari madu kembang nu keur mejuna seger ngawurkeun sengitna anu ngadalingding. Nyi Utari awakna muni asa ngadak-ngadak aya di jero patamanan keraton mitra. Kembang-kembang keur mejuna mangkak beureum bodas koneng bungur nu kayas nu kasumba pacampur ngajadi hiji di dinya. Nyi Utari nu keur leumpangan reg eureun di puseur taman diriungkut tangkal kembang anu seungitna nyambuang minuhan taman. Hiliwir angin leutik ngulinkeun buuk Nyi Utari anu ngarumbay. Bagja teman aing bisa ulin di jero taman anu sakieu endahna. Cek Nyi Utari dina jero hatena. Bakal leuwih bagja mun aya anu maturan. Kitu gerentes hatena. Aneh atuh sakahayang sapanaja bisa laksana kawas anu aya di sawargalok abae. Jelak jangelek aya satria gagah. Kasep ngalempereng koneng, imut manis bari neuteup mentangkeun panah asmara. Atuh puguh Nyi Utari teh kepeng peongan. Geus teu bisa baha tanpa daya kapaksa sarah bongkokan. Kaeta satria gagah. Sileundeuk brek Nyi Utari deku ngarawuh sampean eta satria.
menikah rasa pisan pandangan satria anu lemes sengit ngeragamang kana tak-tak nyutari nyengkatkeun gadona ngadupan eutep nyeh imut anu kareut imut anu matak ngirut di barung kiceup anu matak meumeut. Kang, ceuk nyutari, wilujeng sumping, haturan kumaha damang kang? Nyutari ngabagiakeun ka eta satria. Aya hibar pangdua ti rayi engkang aya dina kawilujengan. Tembak satria gandang bari ngajak leleumpangan. Nyutari teu wani baha malah mah bungah wen waya da memang kitu kahayangna. Nyutari dikaleng ku eta satria. Leumpang ngarendeng mapai patamanan anu endah. Tayak karisi, tayak karempan, tayak kasieun kakeung. Alam dunia asa ngalagaan, asa milik manehna duaan. Mitra, sanggeus cape leleumpangan. Nyutari ngajak reureuh geut darariuk dina bangku panjang handapeun tangkal kananga. Diuk pagegege duaan bari otel silih toel ngadu teuteup silih pencrong silih pentangkeun panah asmara. Lila-lila duanana pali dina gaura asmara. Geus teu wasa nahan diri nyutari pasrah sumerah sakahayang eta satria diladenan kalayan sadrah. Hiliwir angin leutik ngadalingding hiuk nebak kana dangdaunan. Dangdaunan oyag bating arulang koleang kalakai murag guplak kana lemah. Namprak tanpa daya ngalungsar taya tanaga cai ibun anu gerendang rag-rag katojo ku cahya surya ngaberelak lir mutiara manuk recet di sarada kukupu anu garimbung pipindahan enteup dina kakembangan bari nyeuseup sari anu manis rasa anu sugema daun oyag jadi saksi angin leutik teu malire terus ngahiliwir ngulinkeun kembang pating aroyag kepek-kepek kongkorongok sadah hayam jago di paranje hawa tiis kayaan sepi jempling puting geus nincak kana janari leutik hayam jago kongkorongok sakali biasana di gardu ronda sok aya nu nah kol-kol-kol harita mah simpe teh sakali-kali acan da puguh anu ngarondana oge geus areuweuh teu diteruskeun deui rondana teh da puguh ku aya jadi aya kejadian di pegatan ku jurig tangkal sawo teh mitra kaum dangu burak sama nugas lila cicing di kamar nyutari ngulihat nang tungret ka nyutari anu nang karak bengkang teu usik-usik acan tetep we sare tibra. Burak sama seuri sorangan terus ngomong dari anaker bagja kumanjangan bagja temen gelis bagja gelis syukur bisa batepung jeung engkang pek sing sambar ngadaguan engke dina waktuna ku engkang baris dipapagun ayuna engkang dek mulang dek pamartos ka Kanjeng Rama. Kitu cek burak sama belesat ngapung ngawang-ngawang ngapak mega kajomantara hiuk angin ngagalebug seah ngaguruh lir hujan cilantang perbawana matak keung matak siun sasatoan di lembur cikancung siunun sapi ting guyubug kuda ting gorejat embe pating berele anjing rageg ngagogogan malah ayeuna babaung sorana tarik minuhan sepina peuting manuk koreak patembalan bekila beki jauh sada lumpat nuturkeun angin lila-lila cep jempe simpe taya sora naon-naon anehna teh jangkrik ge jiga anu sieuneun teu aya anu nyawara rep angin leler dadaung-dang dadaunan caricing taya nu usik-usik acan mitra hujan ibun mimiti turun barasa ngagerendang dina daun. Mitra kaum dangu dina kaayaan kitu mitra kulisik nyutari usik nyah benta kalilirkeun ku suara sasatoan anu tadi disarada tapi ayeuna mah dagas jempling taya anu kadenge nyutari pikiranana selang-seling keneh pangalaman dina impian kabawa keneh ret ka kenca ret ka katuhu terus neuteup kana langit kamar renghap narik napas panjang terus hudang bet karasa awak teh rarengkeng lungse taya tangan pangawasa satulang sandi asa coplok nyutari muringis cangkeng asa potong tur leles taya tanaga
aing teh di mana? Aduh, pan tadi teh meureun ngimpi aing teh. Pokna kakarak sadar yen mehna teh sanyeuna sare di kamar. Misah teh salakina. Heuh, da keur ngajalankeun papatah ti Aki Suhri teh. Beki lila beki sadar yen mehna teh lain putri karaton, beki lila beki sadar yen mehna teh lain prameswari raja. Beki lila beki sadar yen mehna teh lain aya di patamanan, tapi ngagoler di kamar teu disamak sama kacan. Aya rasa hanjeuluh dina dadana. Handeul ka bina-bina mun bisa mah hayang balik deui cenah. Hayang balik deui ka ditu kana alam impian. Ah, meni asa nya. Nah satria mana anu ngadatangan ka diri aing. Mun aya dikieu namun aya kenyataan meureun bagja diri aing. Duh, aduh. Imutna kiceupna. Hese neangan bandinganana. Hanjakan ukur dina impian. Ceuk Nyi Utari bener-bener geus kapangaruhan ku impian. Tapi Nyi Utari mikir dua kali. Aneh, nah ongkoh ngimpi tapi awak pasti iksak. Nyeri leles lungset aya tangan pangawasa. Bet kawas tas digawe beurat. Nyi Utari tepi ka kerung, mikiran eta kajadian. Nah aya ngimpi meni kurasa-rasa teuing. Nah awak meni kulungse-lungse teuing. Terus nitenan awak sorangan. Daya anu robah, taya anu beda. Sore memeh sare kitu ayeuna ge kitu. Tapi ras kana impian, ras kana kaayaan anu ayeuna kenyataan mata kaget. Impian teh asa bener-bener nyata. Aing teh. Boah-boah, anu. Takebat nyeritana ret kana panto curiga bisi salakina nyampeurkeun bisi ngadeukeutan sabut manehna sare. Tapi sidik pisan mitra tulak panto angger keneh. Cirina, yen can aya anu muka tapi can sugemah hate. Jung Nyi Utari teh nangtung leumpang ngadeukeutan panto mariksa kuncina. Barang dipariksa da can robah panto teh ngunci keneh. Huleng we atuh Nyi Utari teh ngahuleng. Tarangna tepi ka kerung. Mikiran pangalaman puting eta hatena jadi cangcaya teu percaya kana putusan sorangan lantaran kanyataan jadi bukti teu sarua jeung parasaan katut pangalaman. Aneh pisan naon hartina atuh ieu teh. Geuk diuk deui, hawa karasa tiis, awakna tiis. Milu tiris, milu katirisan ngaweud-weud kop kana simbut. Tuluy diharudumkeun. Rada haneut meusan ayeuna mah. Huleng deui mikir. Nyoba-nyoba neangan jawaban dina kaanehan nu karasa ku dirina. Lila-lila ras ingat kana pepatah Aki Suhri, yen jodoh manusia teh dua-dua. Aya jodoh lahir, aya jodoh batin. Jodoh lahir sifatna salaki anu bukti nyaeta warjana teh. Ada jodoh batin mah teu kaciri cenah tapi aya nu matak, heeh, tapi aya cenah kitu. Cek Aki Suhri teh mehna ingat. Buah-buah omongan Aki Suhri teh bener. Yen jodoh teh aya dua. Jodoh batin ujung jodoh lahir. Tapi meureun nu matak Aki Suhri papatah ka aing teh supaya nyayagikeun waktu dina malaman mawadalan jeung malam Jumat teh. Ulah sare jeung salaki. Meureun akan mere waktu jeung buah-buah. Barang ingat kadinya kabingung Nyi Utari rada ngurangan, rada kaharti meusan. Dengan orok kaya datang deui pertanyaan sejen. Nah hari batur sok kitu deui, da can kungsi ngadenge atawa tara bebeja kitu. Teu kajawab ku Nyi Utari teh. Aduh aneh. Ecek si ibu mah henteu we doyot cenah, aneh nanti meni kieu ieu mah. Teu we doyot. Aneh pisan. Nah pengalaman aing keseh kealaman ku batur gitu. Kealaman gitu ku subscriber dongeng Sunda Mang Anggang. Isukan balik ditanyakan ke ibu.
Kitu putusan nyutari goledag ngagoler. Da sirah namun asa berat. Panon cepel kawas anu tunduh keneh. Tapi sanggeus ngerengkol sarta sirahna diganjal anggel, aneh teu daek kreup sare dipeureum-keureumkeun ge kalah kapeurih. Bayangan dina impian tetep ngaganggu kana pipikiran. Satria Kasep nu tepung di patamanan ngalangkang dina kongkolak panona, dipeureum-peureumkeun kalah ka beuki atra beuki jelas, peureum ka deuleu bentak rasa kitu ceuk babasaana mah nya tungtungna nyutari teh gulang-guling teu geunah cicing. Hayang sare teu bisa pipikiran teu tenang, nu akhirna parat tepi ka isuk teu sare deui. Mitra kaum dangu, dur subuh buru-buru cengkat, terus kacai rek mandi nyutari teh. Najan tiris ge maksakeun brus mandi ngahajangeum sugan we awakna teh rada cangker jag-jag deui. Sanggeus mandi terus disalin ku baju anu bersih, geuk diuk dina kursi di tengah imah. Salakina can hudang, indung bapana ge can nyararing, iwal ti adina anu geus kacai teh nyatana nyusi teh. Teteh, meni tanginas. Jeng tara-tara sasti sasari make siram wayah kieu geuning. Nyusi nanya bari melong bari nyerengeh. Heraneun. Heraneun nenjo lanceukna mandi subuh teh da biasana ge. Poyan mandi teh. Ya keur hayang we mandi subuh atuh si. Cicik barek mandi mah teu kudu tatanya ka teteh. Tembal Utari teu ngajelaskeun alasan anu merenah. Mangga teteh da bade i oge bade i bak titip seunaeunnya tehnya nuju naheur cai bilih abah palayan siram ku cai hanat. Cek Usi bari Indit. Nya heug-heug keun we ditungguan ku teteh. Cek Utari. Mitra kaum dangu Usi Indit ka cai. Utari mah ngumbar lamunan nganteur sawangan ngajentul we sorangan sabab kajadian anu kaalaman dina impian napel wae dina ingatan. Hese dipopohokeunana endah patamanan. Kasep eta sinatria teh. Sorana rengkak paripolahna lemes leungeuna karasa keneh, kawas leungeun manganggang we kitu, kawas leungeun manganggang lemesna teh. Aya nu tos nyepeng pandangan manganggak, aya. Kulan muhun. Nyutari nyawang eta sinatria gagah meuni kacipta keneh hese dipopohokeunana. Hatena hayang Indit ngajugjug ka nagarana tapi di mana ayana? Naon ieu teh hartina atuh? Kabuluk-kabuluk teuing si ibu ah lain gerah hudang pan geus beurang ieu teh rek ditanyakeun ka ibu. Cek Utari bari jungnangtung terus ka dapur kasampak teh seuneu dihawu ampir pareum suluhna beak. Nya Utari buru-buru menerkeun suluh ditambahan kunu anyar gur seuneu teh hurung seuneu teh hurung awakna karasa haneut atuh sakalian we si duru bari ngasur-ngasur seuneu tekung silila saeng-saeng cayina ngagolak.
Mitra kaum dangu, gancang na carita. Panon poe geus moncorong ti tebeh wetan, dipapagkurecetna sora manukreang patembalan, bari peting arat celog dina dahan, sawareh ting kleper gicis jangjang. Hayam jago geus sing talenden di buruan, aya nu ngudag-gudag hayam bikang, duka kunaon eta hayam bikang ngudag-gudag di ku hayam jago ta. Aya anu nangtung dina pager, anakna ting cariak, indungna kakak kokok kat-kat kut-kut nyalukan. Dina kaayaan kitu Bah Tarwi geus nyaring kitu deui bitia nyang hareupan cikopi panas jeung goreng sampe. Wariana keur luntang-lantung we di buruan, candang dan kawas-kawas nu moal digawe. Da biasa na mah wanci kitu teh geus sagedang dan rek indit ka pagawean. Arinya Utari geus teu sabar hayang geura manggih kasempatan anu hade. Rek nanya ka indungna ari aya keneh bapana mah teu wani da hayang paduduaan kawan turusiah pribadi teh. Nya akhirna mah Bah Tarwi indit ka sawah, Waliana indit ka pagawean, usi nyeseuhan ka pancuran, bitia diuk ditepas tukang, panona melong ka buruan, nitenan hayam anu keur maracokan parab, Utari nyampeurkeun gek diuk digireun indungna. Ibu, cek Utari bari melong ka indungna, indungna ngareret. Aya naon Utari? Bade aya di ditaroskeun. Aya naon? Margi wengi abdi teh mendak pengalaman anu aheng bu, anu masak teka hartos. Tah. Kumaha Tari, sing pek ceritakeun ka ibu. Bitia meni haripeut atuhun pisan. Ngadenge omongan anakna kitu teh, sabab sanyana geus lila diarep-arep, hayang geura aya hasil na akal tarekah teh. Deg-deg nyu Tari teh ngadadarkeun pangalamanana. Ditetek taya nu kaliwat, dibunyir biaskeun, dipedar tepi ka bubuk leutikna. Nu dimaksud supaya ku indungna kahartieun sarta supaya dibantuan mikir naha naon hartina. Sanggeus cacap ngadadarkeun lalakona dipungkas kutumanya. Tah kitu lalakona teh Bu. Nah naon hartosna eta teh Ibu? Sarangna deui. Nah sadayana sok ngalaman kitu eta teh. Ari Ibu ngalaman asana pinteu Bu. Utari mencerong ka indungna anu keur colohok. Kutan kitu Utari. Nah ada kami mah can kungsi manggihan anu kitu ya. Aneh. Memang aneh. Tapi keun bae teu kudu reuwas. Teu kudu bingung. Mana kitu oge papatah aki suri teh bener. Bener meureun. Atunya muga-muga we niat jeung kahayang hidup teh sing buru-buru laksana ya. Cek indungna. Ukur bisa ngabeberaha teh teu bisa ari ngajelaskeun mah. Nya kitu Bu. Pokona mah ya Utari. Tekan urang teh kudu anger. Ulah rek galideur sarta ulah setengah hate. Soal pengalaman penting tadi omat nya. Soal pengalaman penting tadi omat ulah dibeja-beja ka nulian yeuh. Omat. Henteu we doyot mun dibeja-beja ka teh. Gagal. Geus cukup we ka ibu wungkul malah hidup kudu leuwih suhud dina ngajalankeun papatah ti aki syukri teh nya. Kudu leuwih suhud, kudu leuwih yakin. Ngajalankeun papatah ti aki syukri. Heh. Utari. Kumaha Bu? Sugan beti nekanan ieu. Geus aya tanda-tanda eta teh. Kudu bunga. Nyawe atuh kitu we atuh Bu. Kitu cek Utari. Ayeuna mah hatena ngarasa tenang teu hariwang teuing cara tadi. Mitra kaum dangu satuluyna mah Nyi Utari sakumaha biasana ngaulah nu jadi salakina. Poe ka poe hirup kumbuh umum jeung batur taya tanda-tanda anu mah hiwal ngan unggah malam wawadalan jeung malam Jumaah tetep sok misah sare tarasa kamar jeung salakina. Waryana sadar deui da memang geus badami ayeuna mah sarta sararea geus satuju. Mitra kaum dangu Nyi Utari dina malam Jumaah kadua na ngalaman deui kajadian anu sarua mitra. Impianana sarua, kaayaan awak sarua isuk-isuk teh lalungse, heuh kawas anu geus digawe beurat. Tapi kadua kaliana mah teu geruh kasasaha, malah kaindungna ge henteu. Teu bebeja. Malam Jumaah katiluna kitu deui wae. Antukna geus mindeng mah teu ngarasa aneh, malah boga kayakinan yen omongan aki suhri teh bener. Kan hanjakalna teu boga curiga kanu lain-lain komo kasiluman mah
talha atoh we asa rek diijabah ku pangeran sapanajana. Mitra cag urang tunda heula kaya nyutari. Ayeuna urang kocapkeun deui di nagara Siluman. Dina hiji mangsa Kanjeng Raja Prabu Wisanggaru ngondang patih kalamangsa lantaran aya bada mikeuneun anu kacida pentingna. Ki Patih Gasik Sumping gancang datang tarawani baha karena pangundang raja blus kepada leman madep kasang raja cedok nyembah beridaku ngaturkeun sembah karajaanna. Paman Patih, diuk. Kitu dauhan raja bari neuteup ka Patih Kalamangsa. Tinimbalan, hatur nuhun Gusti. Ceuk Ki Patih terus diuk merenah sakumaha biasana mun madep ka raja. Syukur bagja kumanjangan. Paman Patih gancang datang. Namonan pangondang kaula. Kumaha bejana ayeuna nagara? Nah saya bancang pakewuh. Nah saya naon-naon numasak ngaganggu kana katentreman nagara. Kitu saur Kanjeng Raja mariksa ka patihna. Kaulanun Kanjeng Gusti. Parekawis nagara mah sekedah cangcaya. Margi aman kartara harja. Sepi paling tawa rampok seping pamrih rame inggawe. Tegasna aman santosa gemari pareh rapi kaya anu matak salempang gitu kaulanun. Ceuk Patih dari anaker da memang bener di nagara Siluman Giliwasi mah teu aya karaman, teu aya riweuh-riweuh. Teu kudu riweuh mikiranana oge. Syukur pisan. Syukur pisan. Kaula percaya ka anjeun. Syukur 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 Paman Patih, syukur. Kan urusan rakyat jeung nagara mah tunda heula. Ayeuna kaula rek nyawalakeun perkara anak kaula. Cik, kumaha bejana paman? Perkawis Raden budak sama Gusti. Ya saha deui, da anak kaula mah ngan hiji-hijina. Sumuhun Gusti. Kieu ieu teh Gusti. Kumaha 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 Paman Patih kumaha kumaha kumaha. Dugi ka dengar ieu teh tajan aya laporan ka Bun Emang. Duka kumaha sieu da? Duka ka pendak, duka henteu da? Tajan wawartos kitu kaulanun. Kieu eta teh paman, kieu kieu. Kumaha kaulanun? Anak kaula teh jiga geus aya papanggihanana. Aya tetenjoanana sarta kawas-kawas geus cop jeung hatena eta teh. Ngancan laporan udaria ka kaula. Da unggal balik ka imah teh sok tuluy numpi eta teh malah lebah calanana teh, lebah calanana sok baseuh wae eta teh. Tapi najan kitu ge kaula geus ngadenge yen manehna teh geus hasil manggih pijodohanana. Tapi ngadengena teh ti jenisna, ieu mah ti saha kaula nu tindungna kitu tah. Dawuh raja nerangkeun ngeunaan budak sama anu keur gandrung putri mikahayang ka hiji mojang. Ku tante kitu Gusti. Kitu Paman Patih. Kitu eta teh. Suan urang mana anu kapilih ku Raden teh? Saha jenenganana? Kumaha deuganana sarta iraha bade dialana Gusti? Kitu Patih norostos nanya geus teu sabar hayangeun geura nyao. Ari Ki Patih. Puguh kaula ge karek ngadenge ceuk beja. Tindungna. Tapi geus yakin yen anak kaula teh geus manggih pijodoeun. Nu hartina bakal aya nu marengan dina geus prungna ngolah nagara. Kan urusan ngaran padumukan jeung dedeg pangadegna mah ulah wae dicaturkeun heula. Kan. Kaula mah ngondang paman teh rek ngabadamikeun keur satuluyna ieu teh. Mangga Gusti, kumaha Gusti kaula lun.
Nah kumaha ieu teh kira-kira na geus sadia atawa acan? Maksudna kumaha? Eta kumaksudna kumaha? Tinimbalan Gusti. Ya dengekon. Sabab kaula teh hayang pesta gede. Hayang hajat rongkah. Carek wiwilangan mah rek mupugeun tai kanjut. Mitra cakakak atuh Patih Kalamangsa Seri atoh ngadenge raja na boga rencana kitu teh. Dageus ka sawang atuh bakal rame dina mangsana hajat, bakal loba kadaharan anu ngeunah, bakal aya hiburan anu rame. Hajat gede teh pasti segala aya. Da taya hartina hajat rongkah ge ari teu nganggap karesmenan mah. Mohon Gusti, mohon. Sim kuring ngiring bingah ari kagungan rancangan gitu mah. Berkawis bahan amanah makeku. Ewuhan sagala rupi Gusti. Parantos siap kantun mundut tinggal menta. Naon-aon dipalai tangtos dibuka tos. Kanggo naon kagungan rakyat anu seueur jutaan. Upami teu tiasa dikerahkeun kanggo ngempelkeun bahan pakeun hajat. Bener. Bener. Tah syukur ari kitu mah. Paman Patih, engke dina waktuna kaula mah nyaho aya weh. Mangga kaula nuhun, mangga. Kitu kieuna mah prak jalankeun ku Paman Patih, beasna hayamna cauna kuehna suluhna rombongan kesenianana pokona mah tek-tek bengekna sagarupana prak masrahkeun ngan perkara waktuna. Kumaha kaula nuhun? Perkara waktuna yeu kaula teh can bisa nangtukeun. Ari sabab lesun, sabab kumantung kana kahayang jeung paniatan si Raden. Mun manehna geus aya kahayang, isuk bagitu ge prung we urang kawinkeun. Ulah dililakeun deui urang lamar awewena, urang papageun ku kareta emas, urang kawinkeun make hajat gede sagala ayakeun supaya sugema. Mangga kaula nuhun Gusti, tanggal waler keun ku emang urang ayakeun enggal we taros tuang putra nah iraha kapalaena. Beres roes ceuk Patih dari anaker sabab mahena ge hayang buru-buru derajat. Kon urang buru-buru pariksa we ke. Mitra kaum dangu barang nuju gunem catur kitu, Raden Burak sama anu bade mulih mantas tim mancanagara harita teh keur kumalayang diawang-awang lajeng nyirorot ka bumi jeung nincak lemah rengap narik napas bangun lugina gegag muruk ka karaton paroman biar marahmai ngahariring durang duraring blus Raden Burak sama ka nagara ka karaton ngadeheus ka Kanjeng Raja Raja Wisanggaru nu kasohor gagah sakti mandraguna nu ngabahu denda di nagara Giliwesi nagara siluman anu katelahna. Heladalah, bagja teman geuning hidup geus datang, panjang umur, bieu teh geus diobrolkeun yeuh, yap ka dieu, yap, madep ka payun sing deket jeung ama, yap ka dieu anak king. Kitu dauh raja, timbalan ngabagiakeun ka Raden Burak Sama. Ki Patih ge teu tinggaleun ngabagiakeun hiap-hiap. Seuleundeuh Raden Burak Sama ka payun ramana brek deku cedok nyembah sakumaha umumna di karajaan. Tata titi duduga peryoga henteu tinggaleun sopan santun tetap dipake geus merenah diukna pok nyarita
kaula nun Kanjeng Rama nyanggakeun sembah pangabaktos. Mugia katampi. Hapunten anu kasuhun tiluhur sausap rambut, tihandap sausap dampal. Abdi rumaoseur kalepatan, kaluluputan, kasalira ama nyanggakeun kaula nun. Cek burak sama bari cedok nyembah deui. Syukur, syukur bagja kumanjangan anaki. Bagja kumanjangan kasep anak ama. Soal eta tong boro sipating anak. Dalah kalulian oge ama mah teu weleh ngahampura. Boro-boro bari dipenta henteu ge moal burung dihampura. Syukur hidup buru-buru datang. Pugu ama terek aya picaritakeuneun ieu teh ka hidup. Disebut penting dan teu, disebut teu penting da penting, pokona mah kudu buru-buru badami jeung hidup. Asa rada teu pugu ama. Jamak seutik mah tuh. Kieu geura kieu anakin. Kieu ama teh geus teu sabar hayang geura-geura meunang laporan anu resmi ti hidup. Kumaha perjuangan teh? Huh? Kumaha? Nah geus tepi kana mangsa geus kapanggih atawa acan. Primesweureun teh. Heuh, prima pi prameswareun. Pi pamajikaneun kitu tah. Pi prameswareun maksud teh. Cik atuh anu ngetikna anu bener ieu teh. Mun geus manggih sok atuh geura caritakeun, nah sanggarana di mana padumukan anak, anak saha kumaha dedeg pangadegna, rek kumaha satuluyna, cing pok geura nyarita ka ama. Raden burak sama ngahuleng asa dibereg ari kitu mah. Asa dibereg kitu-kitu teuing mah. Lantaran anu sanyana mah hayang sidikeula sagarupana, hayang kanyahoan jero-jerona, boh laku lampahna, boh eusi jiwana, boh kumaulana kadirina. Eta kabeh hayang kanyahoan heula. Utamana dina hal kasuburanana. Nah, kira-kira anak bakal bisa mere katurunan atawa moal? Lantaran burak sama sadar, manehna teh anak nunggal, teboga lanceuk, teboga adi. Mun boga pamajikan kanu teu bisa anakan meureun bakal buntu turunan. Moal ngarekahan, moal boga rundayan, mangkane boga pancen kudu nuluykeun kerajaan, ngahayeuk dayeuh ngolah nagara siluman. Tah, kulantaran kitu najan geus manggih oge moal buru-buru bebeja ka kolot. Moal cenah moal kudu bebeja ka kolot heula sarta moal gancang-gancang diresmikeun dahayang kanyahoan heula. Kitu rancana munggaran mah ngan ayeuna geus kagok asong. Ku kolot geus ditanya. Ya terus we manehna teh ngajawab. Kaula nun Kanjeng Rama, hatur nuhun enggal ditaros. Bener. Sok-sok atuh sok ngomong. Nah kumaha kasep? Kanjeng Raja meni geus teu sabar, bahasana lemes sopan bangun deudeuh kawan tu ka anak anu ngan hiji-hijina. Ama, saleresna mah abdi teh moal waka wawartos ka ama. Satungtung teh acan aya tatas panalungtikan. Nanging ku jalaran ka bujang ditaros nya mangga bade wakca balaka. Nuhun panuhun ulah maksa kedah ayeuna tegasna ulah ngabebereg marigi abdi gaduh rancangan kanggo nangtoskeun pilampaheun salajengna. Moal maksa ama mah. moal maksa paek we kumaha hidep alusna kumaha. Sumuhun kieu Rama, perkawis istri geulis anu kaimpi-impi ku abdi anu kalilirkeun kagundamkeun ayeuna teh parantos kapendak. Tah geuning. Syukur pisan. Terus kumaha ada king. Ngaranna moal waka dibejakeun ama padumukanana nya kitu keneh. Komo irah-iraha metikna mah moal waka geruh. Ari kitu. Kan ari pokona mah geus aya weh sareng nu jelas mah aya di nagara manusia. Hah, di mana? Di nagara manusia ama. Nagara manusia. Kitu tah ama sarta pikabungaheun moal mata ku jiwa tapi reg burak sama eureun heula nyaritana. Tata. Aya tapi nani. Naon tata jalu? Naon? Bade dites heula ama. Nah turunan rendah ya tanah pisanes. Margi upami henteu sakti ayeuna bilih kaduhung akhirna. Apan dihenteun teu oge abdi teh pirajaeun. Ari bari ngahoyok dayuh ngolah nagara neraskeun tempat lacak Kanjeng Rama. Teu ditalung tik heula mah anu nyarengan abdi ka payuna. Asa moal jejeg kitu tah Rama. Bener. Terus kumaha? Abdi mah hayang katenan heula
milih piwojoeun teh hoyong anu subur kalayan turunan rendeuy. Ari sababna? Kanjeng Rama. Kanjeng Rama teu kagungan deui putra kajabi abdi pribadi. Upami abdi teu milih piwojoeun anu rendeuy kumaha atuh turunan ama meureun pegat moal kagungan rondayan. Tah, kumargi kitu abdi mah bade milih bibi teh anu rendeuy. Bade milihan bibi teh anu kawas kalenci supados seueur turunan. Ayah kitu na eta teh. Patih kalamangsa ge meuni ngagak-gak. Kitu deui Kanjeng Raja bisa ngaru pangheulana seuri. Budak sama oge kabawa seuri ngan teu ngagak-gak kawas bapakna. Ukur imut kapiasem wae. Mitra kaum dangu, geus jempe nu seuri pok raja nyarita. Halus, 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 budak sama halus, halus, anak ama eta teh halus pisan. Sabab urang mah perlu loba balad, perlu loba balad turunan urang mah beda deui jeung manusia. Di nagara manusia mah kudu arasup kabe caranya. Kitu ceuk rajana bari unggut-unggutan dari anaker. Cakakak atuh Kipati teh seuri. Heh, Kipati. Make seuri teh. Eh, sanes. Sanes kedah asup kabe Gusti. Aye kitu kumaha? Nanging kedah lebet kabe. Naon kabe teh teh? Oh, upami teh lebet mah program pamarentah nagara manusia eta teh. Supaya bisa ngatur kalahiran anakna. Diwatesan ngan dua cenah baroga anak teh. Keun bahaya itu mah manusia. Hari orang masih luman. Jadi meureun lamun ngarumasakeun dirina manusia bakal arasup kabe narurut kana parentah rajana. Tapi kaula mah sabalikna. Kumaha kitu kaula nun? Nagara siluman mah kudu pinuh ku siluman. Mun bisa mah manusia ge bobodo olo-olo diolo eleketek bibita supaya darekeun pindah ka nagara urang. Kitu kudu nama. Tah, subscriber dongeng Sunda Mang Anggang tah. Pang-pangna mata olo we eleketek supaya pindah ka dieu ka nagara urang, nagara siluman. Ku sabab hayangna dongeng horor we tah. Abdi geus anggem cek budak samatan des. Nu memang mehna geus boga tekad kitu hayang narik bangsa manusia. Sina ka olo ka bibita katipu ku kabawa ka alam siluman. Tapi tegampang, Raden, tegampang. Cekipatih kalamangsa nugas legok tapak genteng kadek. Nah paman, tegampang kumaha paman? Manusia teh makhluk pangunggul na Raden. Kumaha paman? Manusia teh makhluk pangunggul na. Pangmulia na, tegampang abibita manusia. Tegampang narik bangsa manusia ke alam siluman. Sabab baroga pakarang anu ampuh anu hese ditaklukeun anak urang. Ngan manusia-manusia anu ipis iman wungkul anu balangah jeung nu sarakah anu bisa diolok ku urang teh. Kitu tah Raden. Cek patih kalamangsa dari anakar. Naon pakarang manusia nu ampuh teh paman? Akal jeung iman. Manusia nu iman ka Allah ka Pangeran nu nyiptakeun alam dunia hese ditaklukeun anak teh. Kadangkala bakal nyilakakeun ka urang. Tah, kulantaran kitu ulah gagabah yang hareupan manusia. Kudu hati-hati jeung taliti. Kutan kitu, tapi anu kasaksian ku kaula mah berorangan kitu tah paman, berorangan manusia teh. Ah, memang aya nu borangan oge aya. Tapi sok aya nu kuatna, tah anu kuatna sok nulungan.
sok ngadakwa ka urang. Kadang-kadang sok matak silaka. Manusia nu diganggu ku urang ngan hiji malikna ka urang matak nyalakakeun ka sanagara. Sabab manusia nu iman sakti luar biasa eta teh Raden. Bulak sama kerung. Maehna rada cangcaya kana omongan Kipati. Lantaran kumaehna geus kasaksi, urang manusia geus kapanggih borangan lain lumayan. Heh, tapi katimbal sir kapanan bakat ku sieun. Tapi burak sama sadar patih kalamangsa teh guruna nu memang loba pangalamanana. Halus paman, halus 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 halus. Kudu kitu kana kaula teh. Ulah kagok mere luang jeung pangalaman. Tapi oge ulah ngarentaskeun harepanana. Ngagokan cita-citana. Tetap semangat aku kudu sina ngagedur. Cek raja. Kantenan Gusti, kantenan. Da emang oge moal gagabah atuh. Malih mah sakalian we ayeuna rek kebejaan. Yeuh Raden. Aya kalemahan manusia anu babari pisan di nengnongkeunana. Cager. Uluh, waktosna kabujeng Sep Mitra, kabujeng Nengnong Mitra, kabujeng Nengnong. Cageula urang tunda carita dina episode anu ayeuna. Pikeun engke urang teraskeun deui, ya Mitra. Kembang pinetik sanebaran sari, tutup lawang si Gotaka. Permios. Pokona mah ulah hilap, like, subscribe, and komen. Laras bisa. Ngan ukur tinggal lamuna simpe layung panik.